Tipayun urang kungsi ngabahas uga wangsit Siliwangi bagian anu kahiji. Ayeuna urang lajengkeun kana bagian anu kadua. Salaresna mah sakembaran. Mung waktos nu teu nyekapan janten didamel dua bagian. Darengekeun nu kiwari ngamusuhan urang jaradi raja nangan bakal nepi mangsa tanah bugel sisi Cibantaeun. Dijieun kandang kebodongkol ta didinya sanagara bakal jadi sampalan sampalan kebo barule nu diangon ku jalma jangkung nu tutunjuk di alun-alun. Ti harita raja-raja dibelenggu kebo bule nyekel bubuntut turunan urang narik walaku ngan narikna hanteu karasa sabab murah jaman seubeuhakan. Tidinya walaku ditumpakan kunyuk laju turunan urang aya nu lilir tapi lilirna cara nu karak hudang tina ngimpi. Tinu laleungit tambah loba nu manggihna tapi loba nu pahili aya kabawa nu lain mudu diala. Turunan urang loba nu henteu ngeuh yen jaman ganti lalakon. Tidinya geger saragara panto nutup di bubura kunu ngalanteurkeun pamuka jalan tapi jalan nu pasingsal nutu tunjuk jumput jauh alun-alun jadi suwung kebo bule kalalabur laju sampalan nu diranjah monyet turunan urang ngareunah seuri tapi seurina teu anggeus sabab kaburu warung beaku monyet sawa beaku monyet leuyit beaku monyet kebon beaku monyet sawah beaku monyet cawene lareuneuh ku monyet sagala-gala diranjah ku monyet turunan urang sieun kunu niru-niru monyet panarat dicekel ku monyet bari diuk dina bubuntut walakuna ditarik ku turunan urang keneh loba nu paraeh kalaparan. Tidinya turunan urang ngarep-ngarep plak jagong sabari nyanyahoanan maresek caturangga. Hanteu arengeuh yen jaman geus ganti deui lalakon. Laju hawar-hawar titungtung sagara kaler ngaguruh ngagulugur garuda megarkeun endog genglong saamparan jagat ari di urang rame kunu mangpring pangpring sabuluh bulu gading. Monyet ngumpul ting rumpuyuk laju ngamuk turunan urang. Ngamukna teu jeung aturan loba nu paraeh teu boga dosa. Puguh musuh dijieun batur, puguh batur disebut musuh. Ngadak-ngadak loba nu pangkat nu marentah cara nu edan. Nu bingung tambah baringung, barudak satepak jara di bapa. Nu ngaramuk tambah loba, ngamukna teu ngilik-ngilik bulu. Nu barodas dibuburak nu harideung disieuh-sieuh. Meunis saheng sabuana urang, sabab nu ngamukna hanteu beda tina tawon, dipalengpeng kana sayangna. Sanusa dijieun jagal tapi kaburu aya nu nyapihna orang sabrak. Laju ngadeg deui raja asalna jalma biasa tapi memang titisan raja baheula jeung biangna hiji putri pulau Dewata. Da puguh titisan raja, raja anyar hese apes kurogahala. Ti harita ganti deui jaman. Ganti jaman ganti lalakon, iraha hanteu lila geus tembong bulan tiberang disusul kaliwatan ku bentang caang ngagenclang diurut nagara urang ngadeg deui kerajaan kerajaan di jero kerajaan jeung rajana lain teureuh pajajaran. Laju aya deui raja tapi raja-raja buta nu ngadegkeun lawang teu beunang dibuka nangtungkeun panto teu beunang ditutup nyieun pancuran di tengah jalan miara hilang dina caringin. Daraja buta lain buta durwiksa tapi buta hanteneule buaya ejeng ajag kucing garong ejeng monyet ngorowotan somah nu susah. Sakalina aya nu wani ngageuing nu diporog mah lain satona tapi jelema anu ngelinganana mingkin hareup loba buta nu baruta naritah deui nyembah berhala. Laju bubuntut salah nu ngatur panarut pabeulit dina cacadan dan nu ngawalakuna lain jalma tukang tani nya karuhan tarate HP saware kembang kapas hapa buahna buah pare loba nu teu asup kana aseupan.
dabongan nu ngabona tukang barohong nu tanina ngan wungkul janji nu palinter loba teuing ngan pinterna kabalinger. Tidinya datang budak jenggotan datangna sajamang hideung bari nyoren kaneron butut. Ngageuingkeun nu keur sasar ngelingan nu keur paroho tapi hanteu diwalaro da pinterna kabalinger. Hayang meunang sorangan ari nyana henteu arengeuh. Langit geus semu beureum haseup ngebuel tina pirunan boro-boro dek ngawaro malah budak nu jenggotan ku ari nyana ditewak diasupkeun ka pangbelokan. Laju ari nyana ngawut-ngawut dapur batur majarkeun neangan musuh padahal arinyana nyiar-nyiar pimusuhun. Sing waspada sabab engke arinyana bakal nyaram pajajaran didongengkeun sabab sarieuneun kanyahoan saenyana arinyana anu jadi gara-gara sagala jadi dangdarat buta-buta nu baruta mingkin hareup mingkin beredegong ngaleuwihan kebobule arinyana teu nyaraho jaman manusa di kawasaan kusato. Jayana buta-buta hanteu patilila tapi bongan kacarida teuing nyangsarakeun ka somah anu pada ngarep-ngarep caringin rentas di alun-alun. Buta-buta bakal jara diwadal wadal pamolahna sorangan iraha mangsana engke mun geus tembong budak angon. Tidinya loba nura ribut ti dapur laju salembur ti lembur jadi sanagara nubarodo jara digelo marantuan nu garelut dikokolotan ku budak buncireng matakna garelut marebutkeun warisan nu hawak hayang loba nu boga hak marenta bagian ngan nu areling caricing arinyana mah ngalalajoanan nu garelut laju larereuh laju kakarak arengeuh kabeh ge teu aya nu meunang bagean sabab warisan sakabeh pihak beakna kunu nyekel gadean. Buta-buta laju nyara rusuk nu garelut jadi kareueung sarieuneun ditempuhkeun leungit nanagara laju nareangan budak angon nu saungna dibirit leuwi nu pantona batu satangtung nu dihateupan ku handeuleum ditihangan ku hanjuang nareanganana budak tumbal sejana dek marenta tumbal tapi budak angon geus eueuh geus narindak babarengan jeung budak anu jenggotan geus mariang pindah ngababakan parindah kalebak cawene. Nu kasampak ngan kari gagak keur ngelak dina tutunggul darengekeun jaman bakal ganti deui tapi engke lamun gunung gede geus pitu disusul ku tujuh gunung genyelong deui sajajagat. Urang Sunda disarambat urang Sunda ngahampura hade deui sakabehna sanagara sahiji deui Nusa Jaya jaya deui sabab ngadeg ratu adil Nusa Jati tapi ratu saha di mana asal naeta ratu engke oge dia nyaraho ayeuna mah siar ku dia eta budak angon jigeuna narindak tapi ulah ngalieu ka tukang.